Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Urang teraskeun deui hancang ngaosna kajian fikihna masih kene dina ngabahas mabadi'u ilmil fikih, 10 prinsip dasar dina ilmu fikih. Ayeuna urang majeng kana poin anu katilu. Qala al-musannifu rahimallahu taala wa nafa'anallahu bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Tamratuhu ari katiluna, tamratuhu ari buahna tina ilmu fikih, faidatuhu tegasna faidah ilmu fikih, imtithalu awamirillahi eta kalaksanakeunana pirang-pirang perintah Allah, wajtinabu nawahihi jeung dijauhanana larangan-larangan Gusti Allah. Wahya ari eta imtithalu awamirillah wajtinabu nawahi haqiqatu taqwa eta teh hakikatna taqwa. Wabiha jeung ku eta haqiqatu taqwa tahsulu bakal hasil naon sa'adatud daraini kabagjaan dunia akhirat. Jadi manfaat faidah dari menuntut ilmu fikih itu adalah terlaksananya perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala dan dijauhi larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Dan ini bisa sukses ketika dibarengi dengan ilmunya. Kita melaksanakan perintah Allah, ya, mau menjauhi larangan Allah tidak bisa kalau tidak memakai ilmu. Nah, di mana ilmunya? Ya ada dalam kajian ilmu fikih. Ya, semangat apapun kita beribadah, seksuna nama adug-adugan orang ibadah, burang penting nu wajibna nu sunatna. Salat dipapai kabehnya, salatnya salat wajibna, salat sunatna, qobliyahna, ba'diyahna, witirna, tahajudna jeung sarupa, tapi teu diilmuan. Salatna teu dumasar karena ilmu, jangan ukur tuturut muning hungkul, ya. Eta kabehanana oge dijamin moal jadi ganjaran, moal jadi dangdanan, ya. Da geus jelas, ya, geus jelas keteranganana itu wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Nah, eta dawuhan Ibnu Ruslan radhiyallahu anhu. Nah, kitab Jubadna, ya. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Jeung sakabeh jalma anu beramal tanpa make ilmu, maka amal-amalna teh bakal ditolak, pas ditolak moal ditarima. Geus eta, ya, geus teu bisa ditawar deui. Geus kitu aturanana, itu urang ulah katipu ku setan bae da Allah mah ulas asih nyangakeun ka Gusti, salah eta teh. Salah gitu. Pituduhna ibadah kudu make ilmu, dumatak wajib ngaji, wajib nyiar ilmu. Aya wajib teh kan teu meunang ditinggalkeun. Wajibna ngaji teh sarua jeung wajibna salat, sarwa teu meunang ditinggalkeun. Jadi mun urang semangat kana ibadah kudu dibarengan semangat kana thalabul ilmi gitu. Ya gitu setan mah ngadorong kana ibadah. Ya didorong-dorong kana ibadah. Ya cenah gerotol ibadah. Sok ayat-ayat Quran kitu setan mah. Tapi ku setan dihalangan. Ya kana jalan-jalan nu matak ngesahkeun kana ibadah. Naon ngaji. Nu matak kadang ngaji mah nataku horeamna. Ya, loba gangguanana, loba alasanana gitu. Padahal zaman kiwari mah geus eueuh alasan jalma teu daek ngaji. Ya, jadi eueuh alasan keur jalma jadi jelema bodoh eueuh sabab ngaji geus di mana-mana diayakeun. Ya, teu kudu mayar, teu kudu daftar, asal daek. Ya, kalider gitu. Ayeuna keur dibatasi situasi wabah, loba di jalan, loba di cara melalui streaming, ya, melalui YouTube, melalui video segala rupa. Kari urang bisa milihna itu ka mana urang rek nuturkeun, nu bisa
ilmuna nu bisa dipertanggungjawabkeun gitu. Ulah sembarangan gitu. Tah gitu. Jadi alasan jelema bodoh manfaatkeun teknologi keur ngahasilkeun kabagjaan dunia akhirat. Boga kuota lain pakai teu paroguh ya. Pakai ningali laju nu teu paroguh nu teu manfaatna lebar. Marukana moal dihisab gitu. Ya rezeki nu aya di urang dipake nu teu manfaat. Ditagihan di akhirat teh. Ya, bakal dihisab gitu. Termasuk kuota pulsa dipakai untuk paruguh gitu, pakai main game, pakai segala rupa untuk manfaat, kalau untuk manfaat. Amuran mah pakai manfaat, pakai menghasilkan karena ilmu numatak urang jadi bagja dunia jeung akhirat. Nah gitu. Jadi dari cara pikeun naon menghasilkan kabagjaan dunia akhirat iwati kudu melaksanakan perintah Gusti Allah Subhanahu wa taala jeung ngajauhan larangan-larangan. Nah jeung ieu teh disyaratkeun kudu make ilmu. Lain ibadah ngaranna lamun teu make ilmu. Ibadah tidak dianggap sebuah ibadah kalau tidak didasari dengan ilmu. Gitu. Matak ngaji tuluy ngaji nepikeun ka maot gitu. Tah gitu. Eta buahna tina naon tina ilmu fikih. Buah daripada ilmu fikih. Keempatnya ya prinsip besar fikih itu adalah fadluhu keutamaannya ilmu. Fadluhu ari kautamaana ilmu. Keistimewaan hartina dalat eta geus nuduhkeun naon al ayatu pirang-pirang ayat Quran wal ahaditsu jeung pirang-pirang hadis Nabi ala annahu kana sanyana ilmu fikih teh afdalul ulumi eta punjul-punjulna tina pirang-pirang ilmu ba'da ilmi tauhid dina sangeusna ilmu tauhid gitu. Kalau berbicara masalah keistimewaan fikih jangan diragukan lagi. Banyak ayat Quran ya, banyak hadis Nabi yang sahih yang menunjukkan akan keistimewaan ilmu fikih dibanding ilmu yang lain gitu. Tinggal kita mengkajinya, tinggal kita menelusurinya gitu. Bahkan di dalam sabda Nabi Muhammad SAW beliau mengatakan idza marartum biryadil jannati farta'u. Ya, idza marartum biryadil jannati farta'u. Idza marartum di mana-mana ngaliwat maraneh biryadil jannati ka patamanan sawarga farta'u mangka pek nginum sing wareg maraneh. Di mana-mana kalian melewati taman-taman sawarga maka mampirlah terus kalian minum yang kenyang, minum sekenyang-kenyangnya. Qalu ya bertanya para sahabat, qalu tumaros para sahabat wa ma riyadul jannati wa ma ejek eta naon riyadul jannati ari patamanan sawarga teh ya Rasulullah. Nun Gusti Rasul. Qala ngadawuh Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngajawab pertanyaan para sahabat, ilaku dzikri ari taman-taman sawarga teh nyaeta riungan-riungan zikir gitu. Disebut taman-taman sawarga nu aya di dunia teh nyaeta riungan-riungan zikir ya. Jadi yang dimaksud dengan taman-taman surga itu adalah kumpulan-kumpulan zikir. Qala ngadawu sa'ataun Imam Atha memberi tafsir akan pengertian hilaku zikri. Yang dimaksud dengan riungan zikir itu yang mana? Kata Imam Atha, hilaku zikri hiya majalisul halali wal haram. Menurut beliau yang dimaksud dengan hilaku zikri ya taman-taman surga yang ada di dunia ya, yaitu majelis zikir itu maksudnya itu adalah hiya majalisul halali wal haram, adalah majlis-majlis yang menerangkan halal dan
haram gitu, bukan majlis wiridan maksud di sini mah gitu. Jadi majlisnya majlis pengajian yang membahas ilmu halal haram. Ilmu halal haram itu adalah nama daripada ilmu fikih. Di ilmu fikih itu namanya banyak, diantaranya halal haram itu. Kata Imam Atha, yang dimaksud hilaku zikri, riungan-riungan zikir, yang diibaratkan sebagai taman-taman surga adalah majlis-majlis ilmu fikih gitu. Kayak Pak, bagaimana kayak tashtari itu? Kayak tashtari di mana? Kayak tashtari kumaha jual beli anjeun gitu. Mempelajari ilmu jual beli. Kayak tusoli kumaha salat anjeun wa kayak tazki jeung kumaha zakat anjeun wa kayak tahuju jeung kumaha ibadah haji anjeun wa kayak tankihu jeung kumaha nikah anjeun wa kayak tatluqu jeung kumaha talak anjeun wa ma jeung naon-naon asbaha anu nyarupaan eta ma dalika kana itu kabeh gitu. Jadi di dalam majlis hal-hal itu dibahas bagaimana cara kita berjual beli menurut Islam, bagaimana kita caranya sholat yang benar, sholat yang dipenuhi hak-haknya, lain asal ungkul cukul pedang, ya sholat anu udah ilmuan itu. Wa kaifa tazki jeung kumaha zakat anjeun wa kaifa tahujju jeung kumaha ibadah haji anjeun diilmuan kabehanana oge gitu. Nikahna diilmuan, tolakna diilmuan jeung naon wae nya nu hubunganna jeung pagawean urang sapopoe dibahas di dinya gitu. Tah eta naon disebut hilakul zikri ya. Majlis-majlis zikir teh majlis-majlis ilmu nerangkeun hal haram. Jadi intina saur kanjeng Rasul di mana-mana maraneh ngaliwat ka taman-taman sawarga maka nyarimpang singga raek nyarimpang ka taman-taman sawarga nu aya di dunya nyata majlis-majlis ilmu gitu. Ngan rokaya ari ka sawarga mah kapan ya jalan-jalan teh di halangan di rerentengan ku kahoream ya al jannatu huffat bil makarih aisa warga teh di benteng di bulan ku pi kahoreameun gitu. Tempat-tempat anu diayakeun pengajian mah tempat-tempat anu di bulan ku pi kahoreameun pi kaambung mematak initna hoream ya. Lamun maksakeun asup oge ngadak-ngadak jadi tunuh di pengajian mah ngadak-ngadak jadi error gitu. Ngadak-ngadak tadi mah cenghar sacenghar-cengharana aya geus ngaji langsung ngalep nya asa di lem panon teh lah teu ingat di bumi alam. Tah da kitu memang gitu pengajian mah gitu. Matak paksakeun ku urang ngaji ilmu fikih gitu. Oke, diriwayatkeun ya an Ibnu Umar radhiyallahu anhuma ti Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma anjeunna ngadawuhkeun majlis fikhin khairun min ibadati sittina sanah. Ari majlis fikih teh leuwih alus tibatan ibadah 60 tahun. Ngaji fikih sakali eta leuwih utama tibatan ibadah 60 tahun gitu. Nah, itu nuduhkeun kana nuduhkeun kana kautamaanna ilmu fikih. Tah anjeunna nyeres kitu teh teu ngarang tapi liqaulihi sallallahu alaihi wasallam dumazar kadawuhan Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam gitu. Yasirul fikhi khairun min katsiril ibadati. Ya saeutik tidak ilmu fikih leuwih alus tibatan lobana ibadah gitu. Ngaji sabab fikih ngarti gitu eta leuwih alus tibatan ibadah anu getol, ibadah anu non pepohoan gitu. Tapi ilmuna saeutik gitu. Bahkan Imam Abdullah Al-Haddad
dina kitab Risalatul Muawanah anjeunna ngadawuhkeun wa'lam jeung kanyakeun ku anjeun annaman sanya nyana jalma abada anu ibadah eta siman Allah ka Gusti Allah bi ghairi ilmin bari teu make ilmu kana mangka aya naon adororu kamadaratana al aidu anu balik ka alaihi ka eta si jalma bisa babi ibadatihi ku sabab ibadahna aktsaru eta anu leuwih loba minan nafi tina kamanfaatanana alhasili anu hasil eta kemanfaatan lahu kasih jalma biha kusabab eta ibadah. Saur Imam Abdullah nerangkeun bahwa jalma anu ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala tapi teu make ilmu ibadahna teh maka madarat nu bakal balik ka eta jalma kusabab eta ibadah leuwih loba tibatan manfaatna gitu. Jadi ongko ibadah ya ongko capek tapi lain menang kaharian tapi kakak menang kamadaratan gitu. Naudzubillah summa naudzubillah min dalik. Wah sampai terjadi ka urang gitu. Wa kam jeung loba pisan min abidin ti jalma anu ibadah qad ataba teman-teman nyapekeun manehna nafsahu kana dirina fil ibadati dina ibadahna wa huwa bari eta si man si jalma teh ma'adzalika serta ibadah jeung capena teh musirun eta anu mayeng ala maksiatin kana maksiat ya ro mandang manehna boga anggapan manehna annaha kana sanya eta ibadahna teh taatun eta kataatan au annaha atawa sanyana ibadahna teh ghairu maksiatin eta teh lain maksiat padahal mah maksiat loba jalma anu ibadah ripuh ibadahna nya capek ibadahna itu tihut head ibadahna teh tapi kituna teh eta jalma teh mayeng dina maksiat ibadahna teh dianggap sebagai maksiat itu ya boga sangka maehna teh ya maehna teh keur milampah taat lain maksiat padahal mah hakikatna maehna teh keur maksiat gitu. Tah ieu ya jalma anu teu nyaho kana tata cara ibadah gitu. Jadi ibadahna dianggap maksiat. Coba contoh kasusna mah gitu. Jadi banyak orang yang beribadah sampai lelah, ya sampai lelah ibadah aja siang dan malam, tetapi ya dia tidak menyadari bahwa ibadahnya itu maksiat, ya, ibadahnya itu perbuatan dosa, gitu. Sementara dia tidak menyadari anggapannya, oh saya lagi sholat, oh saya lagi puasa, oh saya lagi zikir, oh saya lagi baca Quran. Padahal semuanya dia lagi maksiat. Naudzubillah min dari ibadahnya tidak membuahkan kebaikan, tapi malah membuahkan keburukan. Naudzubillah min dari. Akibat dari apa itu? Akibat dari kebodohan. Gitu. Jadi sekali lagi semangat ibadah harus diimbangi dengan semangat belajar, semangat mengaji. Gitu. Bahaya ilmu bodoh mah. Ya aturan ulama disalahkeun. Jelema anu semangat ibadah tapi teu semangat ngaji, teu ngarti nanaon. Semangat ibadah dicarek. Ya hiji ibadah anu keur dicarek jika jelema anu boga penyakit menular. Ya dicarek itu ka masjid, dicarek jumahan, da manehna boga penyakit menular. Keukeuh we gitu. Ya, ulama geus matwakeun oge kalaka disalahkeun ulama, padahal ulamana ulama kelas dunia di berbagai negara nya ulama geus sapuk gitu. Anu hukum eta nu bodoh kalaka nyalahkeun. Itu jadi cilakana nya bahaya di rumah bodoh seperti itu. Penyamun karena masalah usul fikih, penyamun karena masalah hukum. Ngaruh hukum teh anger. Wajib teh wajib begitu. Ya, para hukum teh anggar pada lama tersalilana ibadah wajib. Kadang-kadang ibadah wajib itu dilajimang sama jadi haram gitu.
kumaha ningali situasi jeung kondisi. Al hukmu yaduru ma'ilatihi. Tah gitu ya. Jadi loba jalma anu ibadah dipikeun karipuh tapi ibadahna teu ngabuahkeun kahadian, teu ngabuahkeun ganjaran, malah dianggap sebagai maksiat. Contoh deui, contohnya seperti orang yang sholat yang sederhana. Orang yang sholat, kalau sholat itu di antara syaratnya itu harus suci daripada hadas kecil. Hadas besar, ya artinya harus wudhu dulu kalau punya hadas kecil. Kalau punya hadas besar harus mandi besar dulu, adus dulu. Nah, wudhulah dia, wudhu, nah asal-asalan, ya. Wudhu, nah asal-asalan, asal sakahayangna ningali batur sararetan. Tutut muning cek sunana mah udah mah banget gitu hukul tuh udah gitu hukul nya gitu hukul ieu teh ka kumah leungeun gitu hukul ieu teh ka kumah ngusap sirah buk ka dieu buk tah ka dieu ngaromba buk teh ka dieu ngaromba buk teh ka dieu diusap tungtungna hungkul kayak katingali dina pikir kayak katingali dina pembahasan satu dina pokona teu sah gitu teh gitu teu sah wuduna nya teu sah wuduna ngumah beungeutna henteu lantis ngumah leungeunna henteu lantis da teu nyaho batasan-batasanana ngumah sukuna teu bener nya teu lantis teu nyaho batasan-batasanana sehingga wuduna teh henteu sah. Lamun jalma henteu sah wuduna nya jelema teu boga wudu eta hadas leutikna teu leungit aya we geus kitu salat manehna salat berarti manehna teh salat teu boga wudu. Ya, lamun salat teu boga wudu hukumna kumaha? Kapan haram? Ya, haram. Di antara paharaman keur jalma nu boga leutik teh salat. Tah aya jalma anu wudu tapi teu wudu, eta wuduna anu teu sah. Wuduna teu sah aya salatna loba. Salat taraweh ya 20 rakaat. Witir 3 rakaat. Paling saeutik teh. Aya 11 rakaat. Tambah buat tinggal tahajud. Tapi wuduna teh bener. Atuh 2 rakaat. Tabatak mege salat hadat gitu. Loba jalma anu ibadah dipikeun karipuh kesang luat teh tapi terjadi dandanan eta lantaran teu make ilmu gitu. Mata sing naik ngaji gitu. Mau ngaji laju video we terus gitu. Bae biar kuota oke. Teu penasaran biar kuota oke dipake niat ilmu, niatan tolabul ilmi sugan ku urang ningali laju video gitu engke mah jadi katerakeun hate urang hayang ngalengkahkeun suku urang ka majlis ilmu. Nya ieu meuleheung we gitu lumayan ka pengajian mumul atau kalau dina video atau sugan jadi manfaat gitu. Tah kitu nya tah eta naon eta rugina jelema anu ibadah teu make ilmu. Bahkan aya papatah ahli hikmah nya al hikmah al ilmu bi ghairi amalin dan bun kabil ya ari ilmu teu make amal teh eta dosa anu gede. Ilmu teu diamalkeun dosa badag eta. Punya ilmu tidak diamalkan dosa besar. Wal amalu bi ghairi ilmin dolalun syadidun ari amal teu make ilmu eta teh kasasaran anu banget. Ilmu tidak diamalkan, amal tidak pakai ilmu itu adalah kesesatan yang sangat. Wal amalu ma'al ilmi nurun ala nurin. Jeung ari amal sarta ilmuna eta teh cahaya di luhureun cahaya. Amal disertai ilmu adalah cahaya di atas cahaya. Fatuba maka beruntunglah
lilladzi bagi orang-orang ala hadza ini yang bisa memadukan antara ilmu dan amal. Dua perkara ini yang menjadi kemuliaan, ya, ilmu dan amal. Nah, itu harus diperhatikan. Jadi ketika kita punya ilmu, ya, harus diamalkan, karena dua perkara ini yang akan menyelamatkan kita di dunia akhirat. Nah, itulah ya pepatah ahli hikmah. Nah, mudah-mudahan menjadi motivasi bagi kita untuk selalu istiqomah dalam thalabul ilmi. Itu keutamaan apa? Keutamaan ilmu fikih gitu. Sekarang nisbatuhu kelima daripada dasar-dasar fikih, ya, nisbatuhu yang kelima, yang kelimanya nisbatuhu, kelima nisbatuhu, adapun nisbatnya atau hubungannya ilmu fikih itu, ari hubungan ilmu fikih yang tazibu eta ngahubung ilal ulumi syariati karena pirang-pirang ilmu syariat. Jadi korelasi daripada ilmu fikih itu adalah ilmu-ilmu syariat. Jadi hubungan ilmu fikih teh nyambung nate karena ilmu syariat, mana ilmu tauhid, ya, ilmu tasawuf, ya. Jadi yang dinamakan ilmu syariat tiga, pertama ilmu tauhid, kedua ilmu fikih, ketiga ilmu tasawuf. Nah, ketiga ilmu ini ilmu yang semuanya wajib dipelajari, ya. Jadi ulah ngaji fikih hungkul kudu ngaji tauhidna, ulah ngaji tauhid hungkul kudu fikihna, geus ngaji fikih kudu ngaji ilmu tasawuf. Jadi tiluanana oge nyarambung eta teh, ya. Jadi tiga-tiganya juga itu saling berhubungan gitu, ilmu fikih, ilmu tauhid, ilmu tasawuf gitu. Kalau diibaratkan, kalau di bangunan itu ilmu fikih, ilmu tauhid itu laksana pondasi, ya. Ilmu tauhid itu laksana pondasi. Nah, ilmu fikih sebagai bangunan, sebagai bangunannya. Nah, tasawuf sebagai finishing untuk memperindah, mempercantik bangunan. Jadi bangunannya ada harganya. Jadi jangan salah satunya, harus semuanya. Tuh, tapi nama juga menuntut ilmu, ya, harus dituntut ilmunya. Nah itu, jadi hubungan ilmu fikih itu berhubungan dengan ilmu syariat yang lainnya. Mana ilmu tauhid dan ilmu tasawuf. Sekarang yang keenam, poin yang keenam dari dasar-dasar yang 10. Keenam, wadiuhu ari anu ngarintisna ilmu fikih al-a'immatu eta pirang-pirang imam al-mujtahiduna anu sapirang-pirang anu mujtahid. Perintisna ilmu tauhid eta para imam mujtahid, ya. Jadi orang-orang yang menggagas, orang-orang yang merintis ilmu fikih itu adalah ulama-ulama yang mencapai kelas imam. Imamnya pun imam mujtahidun gitu. Siapakah orang ulama mujtahidun itu? Ulama mujtahid itu adalah orang-orang, ya, yang telah memenuhi syarat, ya, untuk menetapkan hukum dari dalil-dalil yang terperinci. Orang-orang yang mempunyai kapasitas yang menistinbat hukum dari dalil-dalil yang terperinci. Itu adalah ulama mujtahid. Tidak semua ulama memenuhi syarat sebagai mujtahid. Mujtahid itu orang-orang yang paling ngerti kepada Al-Quran, ya, paling ngerti kepada hadis, paling ngerti kepada bahasa Arab, paling ngerti kepada sejarah tarikh, ya, ngerti kepada usul fikih, ngerti segala macam, ya. Paling ngerti dasar-dasarnya, itu tafsir-tafsirnya. Nah, itu ulama-ulama yang udah sekelas mujtahid gitu. Enggak setiap orang mujtahid, enggak setiap ulama mujtahid gitu. Wa waluman dan
wa awaluman ari mimitina jalma alafa anu ngarang eta si iman fihi dina ilmu fikih imlaan kalawan ngaimla wa anjeunna teh al imamu Zaid bin Ali bin Husain bin Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhum ajmain. Ya, mimitina jalmi anu nganggit ilmu fikih nu ngarang ilmu fikih ku cara diimla dikte caeta Imam Zaid bin Ali bin Husain bin Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhum ajmain. Ya, pelopor pertama penggagas ilmu fikih adalah cucunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari siapa? Dari keturunan Imam Ali, keturunan Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Ya, Sayyidina Ali menikah dengan Siti Fatimah. Ya, Siti Fatimah dengan Sayyidina Ali dikaruniai anak. Salah satunya adalah Sayyidina Husain. Sayyidina Husain dikaruniai anak. Salah satunya adalah Ali Zainul Abidin. Ali Zainul Abidin punya anak namanya Zaid, Imam Zaid, dan beliaulah yang menjadi penggagas ilmu fikih gitu. Nah, jadi nggak sembarangan ya, nggak sembarangan. Itu pelopor pertama gitu, penggagas ilmu fikih. Kelasnya kelas tabiin gitu. Tabiin itu adalah orang yang pernah bertemu dengan sahabat. Sekarang wa awaluman jeung ari mimitina jalma alapa anu ngarang eta si iman nu ngangge si iman fi dina ilmu fikih tilmidhu eta muridna Imam Zaid saha tilmidhu eta muridna Imam Zaid al imamu yakni nu jadi imam al mujtahidu nu jadi mujtahid Abu Hanifah anu manu rahimahullahu taala nyaeta Imam Abu Hanifah an-Nu'man rahimahullahu ta'ala. Orang yang pertama membukukan ilmu fikih secara tertulis adalah Imam Abu Hanifah an-Nu'man. Lahir tahun 80 Hijriah, wafat tahun 150 Hijriah. Itu Imam Abu Hanifah ya, yang kita sering dengar Imam Hanafi gitu. Beliau adalah murid daripada Imam Zaid, penggagas ilmu fikih secara nimla. Nah, terus ada berapa mujtahid? Banyak. Ya, para mujtahid itu banyak sekali. Cuma yang terdata secara otentik ya, dan hasil ijtihadnya dibukukan dan masyhur seluruh dunia ada 4. Yang paling masyhur yaitu pertama Imam Abu Hanifah an-Nu'man ya, ini disebut madhab Hanafi. Beliau lahir tahun 80 Hijriah, wafatnya tahun 120 Hijriah. Kemudian diteruskan dengan Imam Malik ya bin Anas. Beliau lahir tahun 53 Hijriah sampai tahun 179 Hijriah. Yang diteruskan oleh muridnya beliau yaitu Abu Abdullah Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Beliau lahir tahun 150 Hijriah, wafat tahun 204 Hijriah. Kemudian diteruskan oleh murid Imam Syafi'i yaitu Imam Ahmad bin Hambal. Beliau lahir tahun 164 Hijriah sampai tahun 241 Hijriah. Inilah yang masyhur ya, yang masyhur ulama-ulama sekelas mujtahid gitu. Orang-orang yang luar biasa gitu. Orang-orang yang dikasih keistimewaan oleh Allah Subhanahu wa taala, bukan orang sembarangan. Maka jangan sekali-kali menyepelekan mereka. Karena banyak di antara orang-orang yang awam zaman sekarang yang menyepelekan ulama-ulama sekelas mujtahid. Nauzubillahi min dzalik. Nauzubillahi min dzalik. Ini adalah orang-orang yang terpilih oleh Allah Subhanahu wa taala ya, menjadi pengistinbat hukum. Itulah orang-orang yang menjadi pelopor ilmu fikih. Kita kebut
Ya, kita kebut ngajinya. Sekarang poin yang ke-8, istimdaduhu. Yang ke-8 istimdaduhu ari sumber-sumberna ilmu fikih. Sumber-sumberna ilmu fikih minal kitabi eta tina kitab Quran wa sunnati jeung tina as-sunnah hadis Nabi wal ijma'i jeung tina ijma' wal qiyasi jeung tina qiyas. Jadi fikih teh lain jingjeunan hungkul tok dijieun para ulama lain ngarang gitu kana hukum lain ngarang tina eueuh kana aya lain nya. Ulama teh nyaeta nyokot gitu dalil-dalil tina sumber-sumberna anu masih kene bahan baku hukum can bisa dipake itu can kaharti ku jelema awam dicokot ku para ulama gitu. Karena generasi anu tos teu aya nabi teu aya rasul ya. Teu nabi teu aya rasul, lamun aya rasul kan mah lamun teu ngarti gitu kan Al-Qur'an ya langsung haruskeun ka Kangjeng Rasul. Sahabat oge anu bahasa Arab ngarti kana Al-Qur'an sering naroskeun ngeunaan eusina Al-Qur'an. Naon maksudna ieu teh Quran teh bari jeung para sahabat teh ngarti kana Al-Qur'an, tapi aya ayat-ayat teh kaharti ku para sahabat. Sehingga tumaroslah ka Kangjeng Rasul gitu. Jadi keukeuh kudu tafsiran Kangjeng Rasul gitu. Eta sahabat anu ngarti kana bahasa Arab nu nyaho sejarahna turunna Al-Qur'an keukeuh nanyakeun gitu. Nah, ketika zaman Nabi ya penentu ayeuna anu punya otoritas ya menentukan hukum gitu, yaitu Rasul sebagai media daripada Allah Subhanahu wa taala menyampaikan hukum. Ketika ayeuna Rasul teu aya ya, terus aya masalah-masalah anu teu dipaham, aya masalah-masalah anu teu aya na Al-Qur'an dan hadis ya dibutuhkan ijtihad ya. Pemikiran anu maksimal pikeun nentukeun hukumna ieu ka mana gitu. Mata aya di kalangan sahabat ya aya ulah sahabat anu sering berijtihad di antaranya Sayyidina Umar radhiyallahu anhu gitu. Jadi para ulama teh lain ngarang tina aya kana eueuh gitu, tapi nyokot dalil tina Al-Qur'an jeung hadis tuluy diolah ya dambuhan ieu teh bahan dasar gitu. Mun teh mah mun dina dahareun pokok masih keneh pare nya urang dek dahar ieu pare ieu posina masih jadi pare keneh nya. Kumaha carana supaya jadi sangu siap konsumsi tadi diolah tina pare teh tarana ka dieu gitu sehingga jadi siap konsumsi. Ya gitu Al-Qur'an mah tah keneh, hadis atah keneh kudu diolah. Tah ulama ieu anu ngolahna, ulama anu sekelas mustahid anu ngolahna tina Qur'an tina hadis ya ngabuahkeun hukum-hukum anu siap dipake ku urang-urang anu teu bisa memprosesna gitu. Jadi mun ayeuna urang ngaji ilmu fikih teh tong hariwang, lain ngaji menang ulama gitu, lain jadi perbandingan teh lain kieu, lain ari kitab-kitab para ulama eta mah menang jelema ya. Yo anu asli mah ya Quran jeung hadis ieu mah ya ieu puguh ti Allah jeung ti Rasul atau menang ulama tah ieu Allah jeung Rasul mah hadis. Kembali kena Quran dan hadis gitu, tinggalkan kitab-kitab para ulama gitu. Lain gitu buku ieu kitab-kitab para ulama salaf ya eta teh Quran dan hadis teh ya anu geus asak gitu, anu geus tinggal make gitu. Jadi sing yakin we kitab-kitab anu masyhur karangan-karangan para ulama eta teh sumberna Quran jeung hadis geus meunang ngelola, geus kari pake, geus moal misleut gitu. Semua misleut. Mawi dina kitab-kitab mah
kitab-kitab fikih salapa jarang ayeuna anu nyantumkeun Quran hadis. Sok tinggal urang kitab Sapinah. Kitab Sapinah aya teu selapan Quran jeung hadis tah aya. Gitu ngan eta kabeharna teh nangala tina hadis jeung Quran. Nah, betul cantumkeun Quran jeung hadis teh pan dieu mah demi efektivitas ya pembelajaran. Ngarah si anu diajar ngaji itu langsung bisa gitu. Teu pabelit jeung dalil gitu. Nu penting nama langsung bisa karena arahanna. Diajar salat langsung salat. Teu pabelit jeung ngapalkeun hadis. Da ieu mah kelas pemula gitu. Jadi kieu dina kitab-kitab gitu. Anu masyhurnya gitu. Kitab Sapinah, Riyadul Badiah gitu. Jarang gitu. Teu aya we gitu. Itu dina Sapinah aya ayat Quran hadis aya. Teu aya gitu. Ngan jelas yakin sadayana oge eta teh naon tina Quran jeung hadis. Kari nalungtik we eta mah. Buktikeun gitu. Kada dibahas di mah lila teuing atuh gitu. Udah sing yakin. Jadi entong ayeuna kitab mah menang ulama, ieu Quran mah ti Allah, hadis mah ti Rasul, dek milih ulama, menang ulama dek milih menang Rasul, dek milih menang Allah, lain gitu. Gitu. Pertanyaannya kieu. Itu ngarti mana maneh kana Quran, ya. Ngarti mana gitu kana Al-Qur'an, maneh jeung ulama gitu. Kitu ayeuna mah. Ngarti mana maneh kana Al-Qur'an dibanding ulama. Mun ayeuna ngarti keneh ulama, nah kudu milu ka maneh gitu. Gitu. Ieu mah jelas ulama kelas dunia. Ieu mah jelas ulama negeri akui ke seluruh dunia gitu. Ari maneh teu diaku ku tingkat RT acan. Cik rek milih mana urang. Gitu. Kita mau mengikuti siapa? Ya. Kepada orang-orang yang belajarnya cuma di kertas, orang yang belajar serampangan, hanya copy paste saja, ya, terus dia menafsirkan sendiri tanpa bimbingan guru gitu, atau kepada orang-orang yang udah diakui legalitasnya oleh seluruh kalangan dunia, gitu. Milih kemana? Gitu. Milih puguh, gitu. Ya, gitu. Jadi orang mah ngaji kitab teu lain nutupkeun hukum, iman dek milu paham para ulama dina memahami Quran jeung hadis. Jelas. Yakin saya yakina ngaji ilmu fikih menang ulama eta teh ngaji Quran jeung hadis nu geus asak gitu. Dah gitu we. Gitu. Ngopi heula. Nah, ya gitu. Tah ayeuna ka salapa kayak ulangi deui kadalapan teh naon? Sumber-sumber ilmu fikih itu adalah kitab dan sunnah. Itu kitab Al-Qur'an sunnah. Ayeuna anu kasalapan tina poin mabadi ilmu fikih. Kasalapan ya, poin nerangkeun dasar-dasar prinsip dasar ilmu fikih anu kasalapan. Naon eta teh hukum syar'i ari hukum syar'i dina diajar ilmu fikih. Naon hukumna diajar ilmu fikih? Gitu, yete kabagi kana tilu hukum. Nah, anu kahiji mana al-wujubul ainiyu hukum diajar ngaji fikih teh hukumna anu kahiji anu wajib ain. Mu cek bahasa urang mah perlu ain. Ya, perlu ain teh kewajiban anu metuk kana saban hulu matok kana saban babatok. Eta wajib ain teh. Jadi secara personal setiap orang terkena kewajiban untuk mencari ilmu fikih. Itu yang pertama. Mana kadarnya fil qadri dina ukuran alladzi anu tatawaqqafu
kandeg alaihi kana eta alladzi naon sihatul ibadati sahna ibadah. Contohna katoharoti seperti susuci, wassolati jeung salat, wasyami jeung puasa, wasihatul muamalati jeung sahna muamalah ulung tangan atau sosial. Contohna kalbai'i jika jual beli wan nikahi jeung nikah. Jadi dina urusan sahna ibadah nya ilmu saukuran ngesahkan ibadah nya contohnya juga ilmu toharoh, ilmu sholat, ilmu puasa, ilmu zakat ya, yang ilmu-ilmu anu berhubungan jeung ibadah wajib urang lamun teu make ilmu eta teh saya ibadah nu pokok urang teh eta wajib ain nya fardu ain. Wasihatul muamalati jeung sahna muamalah, sahna ulung tangan, sahna sosial, jika contohnya jika ilmu berhubungan jeung jual beli, hubungan jeung nikah. Tah saukuran keur ngesahkeun eta nya ilmu anu diajina eta wajib ain. Ya, jadi kabeh umat Islam nu geus mukallaf nya wajib secara individu ngaji ilmu fikih saukuran sahna ibadah. Jadi baik golongan santri nya, golongan tukang meri, golongan pejabat, golongan rakyat, lebah dieu mah kabehrana kudu nyaraho. Henteu bisa ngandelkeun ajengan hungkul, teu bisa ngandelkeun ulama hungkul. Kabehrana kudu ngarti metok ka saban-saban hulu, matok ka saban-saban babatok gitu. Tah ieu kewajiban nya, kabeh kudu ngaji, teu menang teu. Lamun teu doraka. Teu ngaji bab ieu mah doraka, teu ngaji ilmu fikih saukuran ngesahkeun ibadah eta doraka gitu. Alhamdulillah min dzalik batak kudu leukeun nya, kudu leukeun. Kahijina eta kaduana jadi yang pertama itu hukum syara mempelajari ilmu fikih itu yang pertama adalah wajib ain. Mana ukurannya? Ukurannya itu seukuran untuk mengesahkan ibadah kita. Yang contohnya seperti mengkaji bab susuci, mengkaji bab toharoh itu karena berhubungan dengan ibadah pribadi kita, maka itu wajib ain, wajib fardu ain. Setiap orang terkena kewajiban itu. Ya. Jadi kudu nyaho yang ngaji bab susuci, kudu nyaho jenis-jenis cai, harus tahu kita air yang bisa dipakai suci, air yang tidak bisa dipakai suci, harus tahu air yang najis ya, air mutanajis, terus harus tahu syarat-syarat bersuci gitu, alat-alat untuk bersuci, harus tahu cara istinja, harus tahu cara wudu, harus tahu cara tayamum dan segala macam yang berkaitan dengan sahnya ibadah. Termasuk bab yang berkaitan dengan sholat, puasa, hubungan dengan sahnya muamalah seperti jual beli dan pernikahan. Bab keluarga itu harus tahu karena ini sifatnya menyentuh kepada setiap orang. Urusan ibadah itu menyentuh kepada setiap individu, dia tidak bisa diwakilkan gitu. Itu yang pertama. Yang kedua, hukum mencari ilmu itu al-wujub, hukum mencari ilmu fikih itu al-wujubul kifaiyu, adalah wajib kifayah. Artinya tidak semua orang terkena kewajiban ini. Cukup ada yang mewakili salah seorang maka terpenuhi kewajiban ini. Wajib secara komunal ya. Wajib secara komunal, bukan wajib secara individual. Nah, ada seseorang yang ngerti udah itu. Nah, dalam bab fikih itu adalah fima di dalam ukuran perkara di sini ukuran al-zada yang lebih ya, anu lebih ala dalika karena itu ukuran anu dibutuhkan kana sahna salat. Ila bulugi martabatul fatwa nepikeun ka tepi kana martabat takwa. Selebihnya
ilmu fikih mengenai hal-hal yang sifatnya wajib secara pribadi. Selebihnya itu adalah untuk menjangkau atau sampai kepada martabat fatwa. Itu hukumnya sunnah, hukumnya wajib kifayah gitu. Jadi selebihnya daripada ilmu-ilmu yang berhubungan dengan wajib ain, maka selebihnya itu adalah fardu kifayah sampai mencapai kepada martabat fatwa. Itu yang kedua. Yang ketiga, an-nadbu, ya, an-nadbu gitu. Hukum mengkaji fikih itu ada sunat. Yang ketiga sunat, fima di ukuran gitu, zada yang lebih, itu mah ala martabil fatwa, kepada atau di atas martabat fatwa. Selebihnya daripada untuk keperluan fatwa adalah sunnah. Yang ke-10-nya masailuhu ari pirang-pirang masalahna dina ilmu fikih qadoyahu tegesna dina qadoyahna fikih allati anu yabhasu ngabahas ilmu fikih fi hadina eta masail kathiratun eta kacida loba at-taharatu syartun lis-shalah. Contohna seperti nerangkeun at-taharatu ari salat, ari susuci teh syartun lis-shalah eta syarat tina salat, eta syarat tina salat gitu. Wa ghuslul wajhi fardun fil wudu'i jeung seperti ari adus jeung seperti ari ngumah beungeut teh eta fardu, hiji fardu fil wudu'i na wudu gitu. Wa dzalika jeung seperti nu lainna jeung salian teh eta gitu. Jadi masalah-masalah nu dibahas na fikih tanya eta loba di antarana nerangkeun yen susuci teh syarat salat, yen ngumah beungeut teh fardu tina wudu jeung lian-liana. Eta masalah-masalah dibahas di kajian ilmu fikih. Nah, insyaallah ya, insyaallah urang keureuh ya, hiji-hiji urang keureuh ya, urang papai ya, urang papai hiji-hiji gitu. Mudah-mudahan naon jadi kahadean ya, jadi dandanan keur ibadah urang gitu. Jadi lain bisa sing kuring oge tapi maksakeun, mudah-mudahan sing jadi ilmu ka sing kuring oge sing jadi ilmu ka anu ngadangukeunana saanu ninggalna nontonan gitu, sing jadi barokah atuh nu salahna tangtosna seueur, mudah-mudahan sing dihampura ku Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah kajiannya akan terus bersambung ya. Insyaallah kajian ke depan al-ahkamus syariah, membahas hukum-hukum syariat ya, hukum-hukum syara yang secara sepintas sudah dibahas pada mabadi ya, prinsip dasar ilmu fikih. Mudah-mudahan bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.